Menta geura ge ka Gusti Allah. Ieu mata teh supaya benta, sebab jelema lamun betah teh sabelah dedeuleun ngan sabelah bae. Lamun deuleu sebelah mata nu bener ge bakal salah bae. Maka mata geura ge ka Gusti Allah supaya ieu mata teh bisa duana. Minta munajat Abu Yazid Al-Bustami ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabb, bukakeun mata abdi, bukakeun mata hate abdi, bukakeun mata hate umat-umat Gusti, bukakeun mata hati jelema-jelema Gusti. Abdi apal bahwa Gusti teh nyieun sorga, abdi apal Gusti teh nyieun neraka. Geus aya keputusan Gusti nu bakal ka sorga jeung ka neraka teh, tetapi kewajaran abdi sebagai hamba Gusti ngadoa ka Gusti nyuhunkeun supaya jelema teh saralamet we Gusti kabeh. Wali mah doana Gusti eueuh nu ngadoakeun cilaka kabeh salamet urang jeung peuting teh ka saha bae salamet bae. Boro-boro nu bener nu salah ge didoakeun salamet bae. Loba jelema nu salah didoakeun salamet jadi wali.